Aing kamar mandi meni ladi kieu nya balarau aing mah. Ih, utang ka mana deui saya? Lain ngebersihan kamar mandi. Teh. Naon sih mah ngabacio bae. Ya jadi dina, di ini ka mama ku aing. Tadi aing meta kamar mandi di umbahan naon. Bung lain mah ieu mamodol masa aing ngumbah. Nges sebolan ku aing mah. Iya keramik aing meuli ladi gitu deui kenaon deui. Sunda jeblok mah jangan ribut kieu jeung yeuh aing malu lah pulin ge. Ih, kieu kata ieu ya. Kamar mandi heula aing deuk nyaho gitu. Suluhna baraseuh. Sikatan heula kan eta. Ah, Kudu bae aing mah ih bating. Angin kieu mah kamar mandi full. Aing pantesan bau. Mak, nanya terjawab mak. Aing pulang. Aing buka emak ku jorok-jorok teuing aing mah. Ih. nah, si jago borotoan bae. Itu mak, ane pulinnya udah sih bersihan. Ulin segala macam, awas lamun koncang bersihnya. Enggak mak bersih. Aing pengen jak bae. Bersih. Sabar tiga tuh lah. Nah, pokoknya udah tarik batu. Tinggal teh koin serta bersih apa nanti coba ya kamar mandi. Tidak usah kolebatan doang ngebersihin kamar mandi. Kan bersih koin malah dibiarin nyatu ya gerak apa ya ini. Oke. Aya hiji carita film Sunda Paneglang. Hayang sukses tapi tenyaho alurna tapi manena hayang disubrek jeung ditonton jangan lupa subrek ya oh kawan. Duh, oh terangkanlah manena hayang disubrek tapi manena jarang syutingna oh terangkanlah Ya sudahlah. Kek. Saya ya sudahlah tiba-tiba. ya dia datang ih Bisa sekarang dia ada aing pusing aing ngilu janjian aing ngilu. idi Aing pusing ku main kita ngabersihan WC segala naon. Ih mending geus dibersihan eta WC kudu mah podolan kene dia mah yong. ih Hari gitu. Nuh kadang kami dong tuh lagi santai kawan. Interlap ya. Atuh lain keur wadidaw tuh teu kadeu meureun tuh kerlip. Habis lah yuk nyanyi. Nyanyi naon heuh tem? Ini naonnya? Heuh ngeunain dia tem. Ayo geus gas. Cak cak ding ding asik. Diam merayap. Ada seekor orang hap Lalu ngacauin. Pandare manjing mu aingnya. Nya. Nah dia mah tem mulina galak. Idi. Atuh lagian dari menyanyi na teu jelas. Dia jeung datang-datang Oh ngacaukeun bae. Naon buat teh kadeu mah kami. Idi tuh keur pemandangan indah. Tapi hujan yuk, pindah yuk keluar dia. Tah lah. Dipiangkeun ku yang ka di Parinda. Oh lah pindah hujan. Aing ulina ieu di. Ayo pindah. Bangke dong dere lah. Yang kenongkok ku aing harem jonot doang. Tapi bener sih si budak ini nyinah pemandangan hanya. Lagi di bera di dia cicing daripada di imah aing picarekeun emak. Masya Allah, aing mah. Sagala can anggeus mabur peta jelema. Gerak dah kon balik mau diber nyatu acan. Aing segala pelan can. Anak hiji bisa diandalkeun teh aing ampun. Segala ujar, segala macam. Kan disebolan mun sieu mah, ngobrol deui kan mun sieu. Jelema. Aneh. Balik bakal jadi krek kan segala pengawan kan ambil jadi. Ampun, aing mah cici ge. Ya anggeus magawe kamar mandi doang, penting kita nyusul kita segala rupa we. Aing ge bawa hati. Si bunga kerompang dong yuk. Beneran masih hutan tak? Tadi mah di ditu jeung kami.
Bila apa dasar takwan? Terang ke dia. Tuh di cuma tadi makan kendangan saya tak main. Ah, tuh. Ah. Mamaran. Sudah bicarakan itu kemana Pin? Mantapnya. Oh, Hah? Intip yuk. Sebenarnya dia juga ada. Menjatuh intip lah. Ini lah. Tuh dia cakap nggak mau pengebuk si Makdun mah. Tahun mamaran saya tamu kau segala. Wih keren nih mau ayah bioskop seru guys ya. Waduh. Saksikan guys di sini guys ya di Makdun official guys. Tuh cakap nggak suka mau peak cakap nggak kan. Tadi kan baru ditinggalkan kurang ya. Suka peak tuh aduh guys. Pokoknya mah. Ditinggal ngasih dia aing. yang hudang makan ter. Ma, Sih dia. Itu nani kamar mandi kekudian tadi kesehatan benar-benar. jangan guys ma Nges di mana tai masih pabalata kene? Beroting rajab tai emak eta mah. Tai dia tai indung mah dia tai barokah dia barokah di dahar ku dia. Atuh mah jangan dia tai mak. Barokah di mana? Dina telapak kaki indung. Komo tuh. Mana mak ame suka di telapak kaki hidung. Kau yang kurung di Korean gitu mahnya gitu. Ya, tuh, Dora kemana dia? Anak Dora kemana dia? Atuh mah ya bae ding. Anjing. Mah nyeri mah. Hidung kau di Korean gitu. Aduh. Wah pokoknya banget. Jangan lupa. Cerita. Ini cari jangan goblok.